Senangkeun diri maneh tina uras-urus dunia. Pamaqoma bihi ghairuka anka la takum bihi li nafsik. Di mana-mana urusan dunia aya nu ngurus Allah, ulah sok milu-milu ngurus. Siapa-siapa ibadah ka Gusti Allah, dunia aya nu ngurus, urang mah lain. Ari ibadah nu dititah ku Allah henteu, ari dunia nu diurus ku Allah kurang diurus. Ai sia ikut campur urusan aing cek Allah. Bloon amat. Balikeun ku urang eta mah makom syariat, lamun dimakomkeun makom hakikat teu meunang urang. Urang urusan dunia turun pangkat urang. Turun urang aya sir bae hayang kana dunia turun pangkat. Kunaon dipake ka hayang jatah mah urusan aing. Anu diudag-udag ge ku aing teu dibere mah henteu bae cak Gusti Allah. Anu henteu diudag-udag ge ku aing dibere mah dibere bae. Yakinkeun urusan aing mah siapa-siapa bae madep ka aing. Bisa araredan ieu lamun diteruskeun. Bisa araredan datang ka ieu mah ieu ka pamajikan warung urusan tah. Kunaon geus kumaha Allah bae mah.